Kur ngimpi sim kuring teh. Yen bahwa kudu eta nepungan si Abah nu sakti eta di mana? Gara kemari nepikeun ka impi-impi gara-gara pagawean ieu nepikeun ka junun-junun. Kaditu ka dieu meunih hararees. Tapi dinu impian aya cenah nu bakal nulungan sim kuring nepikeun ka bisa sukses. Eta kudu nyamperkeun si Abah sakti. Daripada mikiran yang seteku ayo mah cara aku dunungan mengkat tiga wek dewe ayo hajeng hayo wek sama kirang kena buah buah-buah lagi pada panen lagi hasil lagi tegur banjir pun tadi kecil sama berenggara lagi pih dengan coba pikiran ya setengah pikiran lah kataan yang baca pikiran tapi baca dan tak pakai hampir ke gobong. Woi. Hampir. Oh, si Imron kipal lah. Woi, cuma. Sudah ngopi lah saya, nah, ayo. Ayo ke yuk Bapak. Ayo Bapak. Ayo Bapak. Ah, siap-siap. Aduh. Gede Pak. Alah, ayo pian bae nang ya. Ah iya. Nah, sepan gedang ini sepan orok lah. Gila ya biasa nama ya. Aidi. Keren geningan ada tas di kota mah ya, biasa baiklah cik atuh berbagi pengalaman kumaha sing kuring teh bisa ame nurutan ka sorangan ya babari di itu mah penting modal sakti wukul bisa gitu oh udah orang mati digawe teh naon ditu oge nagarong cih bisa gitu menang di mana sorangan ri aya di embah tapi embahna teh nu sok bisa ngigel sok ngigal kayak gerak yang diteang bah jali arana sok atuh sim kuring ante sugan wae hirup kuring itu jadi balangsa bing oge maling teh teu bisa kapanggean ku polisi namun da aing teh bisa ngalengi bu nepi ka kitu eta yuk atuh anter urang boga biasa liter sugan daek teh bari mawa rokok udang berem ayo cuang diantar ke ditulah man coklat telah biasa lah ya kurang mah gampang tinggal nyokot kebiasaan lo bakke nih bari jeng ayo siaran lagi coklat tuh ayo nabuktikan kumaha carana ke lamun bener sorangan kukuring ke diturutan man emang ragukan aing aing gak bisa ngalengit kan aing mah pati sakti-sakti teuy mantak aing balik deui ka dieu ge. Yo geura cang acak ditu ah. Eh heula urang ngamana eh ieu. Ah samperin aku lah. Gembok. Eh kumaha kana wae? Bae lah. Anu asup deui.
kurang kieu mata kuge yang ngarubah. Ieu mah ku angin puyuh geus hiber. Ayo kembali. Ayo anter. Ayo. Hah? Pikeun sukureng hayangnya. Oh, so, ya. Munduran deui. Ya. Si kagak puas soalna ieu angin gede. Oh. Angin ti kidul ti kaler. Ngahiji ti luhur ka handap. Leungit. Baju mah tinggalin di alam di ditu. Eh cokot ya cokot deh. Manya kot nah poh deh. Kamana ngelengit nage barina ge tadi. Aing ge aing macan ahli. Yang besar orang di yang di iakin orang di asa bareng. Emang ajaran aku. Oke lah cokot lah baju lah. Wes. Nanti jadi gitu. Sakil ga uyuhan ke panggi. Oh. Aduh tea geningan. Can peti sakti lah. Guys, ini mah cuang neang helak mbah nudi itu ya. Ayo, ayo. Yuk, cuang makan. Bang Jali, Bang Jali, goyang. Bah. Aku nang ateu rene. Kita ge ieu mah da kuring jampean, mbah ieu mah. Oh, atuh. Ya. Ngarti teu paham. Itilipak itilipung itilipak itilipung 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 itilipak cader. Iya teh, hayang sukses kos ini, hayang bisa ngalengit bah. Kapan guru nak mbah orang ngerti mbah orang bukan sukses yo. Yang ngalengit mana? Naon wae abah persyaratan nak? KTP, terus kakak adik. Boleh nak terima kuno ya? Kos ini kalau mar bekerja sih umah. Oh ya, satu dengar di singkuring teh.